Om bisa dimulai. Biasa, biasa. Balik ya. Ini dimulai ya. Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nepangkeun nami abdi Rahmadisa jeung ieu rerencangan abdi. Silahkan. Perkenalkan, nami simkuring Muhammad Ridwan Azman. Perkenalkan, nami abdi Akila Kansarinaldi. Perkenalkan, nami abdi Faizan Biani. Perkenalkan, nami abdi Laylatul Ainina. Nami abdi Sahla Atia Sya'ban. Tos sedayana nya. Rencangan. Mohon. Hah? Tos sedayana. Atos. Sekedap ya, rambutan dirapikan heula sekedapnya. Ya. Yuk. Kalau sadayana Ridwan, Disa, Akila, Faisa sareng sahlanya. Jeung enjing. Abdi sareng rerencangan dari kelompok B, Bahasa Sunda MIPA SMA Negeri 3 Bandung. Dina waktu ayeuna abdi jeung rerencangan bade tumaros ke Om Adri. Namawi kagiatan jeung usaha Om Adri jalanin profesi presenter TV. Mangga babaturan anu bade tumaros. Mangga pertanyaanna. Pertanyaan kahiji. Sate acan janten panyatur TV. Akang pernah janten panyiar radio, sanes? Kinten-kinten naon wae anu ngajantankeun Akang hoyong janten panyiar radio? Mohon. Contos di tahun 87 mohon 87 semester 3 jadi kantos lulus di SMA kuliah 1 tahun jalan di Universitas Parahyangan di Fakultas Hukum. Nah, 1 tahun teh aya rerencangan abdi anu ngawartosan. Cenah kieu yuk urang babarengan soalna di radio OS teh aya muka lowongan padamelan jadi penyiar radio gitu. Nah, abdi teh tiasa gitunya da saat acana teh aya pengalaman naon gitu. Tapi memang di zaman sekolah dasar, di zaman SD teh abdi teh memang resep gitu ngupingkeun siaran radio. Jadi penyiar-penyiarna teh arapal gitu da. Wah, tigana teh hebat gitunya. Tiasa ngahibur anu ngadangukeun radio, tiasa muterkeun lagu-lagu anu disuka ku pendengarna. Nah, memang di zaman SD sareng SMP oge abdi teh tergabung karena fans club di radio khususnya teh radio OS eta. Nah,
kebenaran tadi tahun 87 aya rerencangan tadi anu ngajakan kanggo ngiringan lowongan pekerjaan di penyiar radio. Nah, ya abdi oge kan syaratna teh aya kedah nyertakeun rekaman suara siga penyiar radio gitu dina kaset baheula mah da ayeuna mah pan terang urang nya kaset teh naonnya, kaset teh nganggo pita gitu nya. Kudu kedah direkam heula. Terus kedah oge kedah aya CV gitu nya, CV kanggo dikirimkeun kana radio. Nah, ya setelah eta ya abdi teh ngiringan lah ya tos tapi pangdamelkeun ieu cek abdi teh pangdamelkeun CV da CV nu saya teh kumaha teh tacan terang kumaha gitu. Setelah eta rekaman didamelkeun nganggo saayana di tape di bumi gitu. Direkam, dikirimkeun we gitu ka radio. Terang alhamdulillah aya panggilan 2 minggu saat tos dikirimkeun eta lamaran. Anu lucuna rerencangan abdi anu ngajak ngiringan lowongan penyiar radio teu dipanggil, ari abdi dipanggil gitu loh. Jadi mun ditaros naon anu nyebabkeun awal-awal jadi penyiar radio nya sebenarnya teh resep iya tapi bergabung kana penyiar radiona teu disangka karena rencangan we ngajak abdi untuk ngiringan lowongan jadi penyiar radio gitu. Pertanyaan ke pami numutkeun akang janten salah sahiji panyiar teh tiasa mawa pangaruh pikeun masyarakat atanapi henteu. Pami aya pangaruh naon wae? Jantos amun jadi penyiar radio menurut abdi mah aya beban moral tentunya ke masyarakat. Kunaon? Karena penyiar radio teh pada saat terutama di radio profesional begitunya tentuna aya pendengarna minimal teh meureun 1.000 2.000 pendengar atau minimal 2 pendengar lah gitu. Nah, kunaon aya beban moralna tanggung jawab kana atau membawa pengaruh ke masyarakat karena penyiar radio adalah profesi anu dipercanten ku sebagian jalmi nu ngadangukeun terutama nu ngafans begitunya. Jadi abdi aya carita. Jadi caritana teh kieu. Misalna segampang penyiar radio ngomong aduh abdi teh ayeuna nuju lapar pisan. Kumahanya pendengar aya anu tiasa ngiripkeun teu mamen ka abdi misalna kitu nya. Eta teh pasti aya hiji atau 2 teh anu bakal ngirimkeun makanan. Nah, seperti itu, seperti eta gitunya. Jadi entong ngomongkeun ngirim makanan, ngomongkeun segala sesuatu positif negatifna pasti aya anu percanten gitu. Jadi penyiar radio teh kagungan kehebatan merenya kagungan kekuasaan aya pendengar anu percaya karena segala omongan ti penyiar. Nah, eta pengaruhna karena radio eta tentuna disalurkeun lewat frekuensi, didangukeun oleh ku masyarakat di mana penyiar anu ngomong kedah boga tanggung jawab gitu loh. Jadi kanggo abdi penyiar radio teh eta tadi gaduh beban moral ke masyarakat. Tentuna kedah dipergunakan sebaik-baikna menjadi seorang penyiar meskipun oge ngomongkeun masalah dunia hiburan tapi kedah tetap memberikan masihan informasi, masihan segala sesuatuna nu kudu positif karena ya tadi kemungkinan didangukeun
disetujukan ku masyarakat atau ku pendengarna lumayan gede gitu. Abdi teh hayang jadi penyiar radio cuman bingung kumaha carana biar pede gitu di depan orang-orang. Kita saha tadi no naros? Aku, Akila. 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 Tekan bingung Kil. Abdi seueur rencangan abdi teh di radio Kil lumayan lami di tahun 87 dupi ke tahun 2015. Beberapa tahun tah. Nah, seueur rencangan abdi anu awalna sarana jadi percaya diri gitu, jadi menjadi percaya diri. Tapi ya kudu kedah aya keberanian pertama. Kedah aya keberanian. Pertama setelah aya keberanian terus diisi ku kemampuan, keahlian. Keahlian dasar, keahlian pengetahuan. Amun aya keberanian dan diisi oleh kemampuan, keahlian, insya Allah pasti rasa percaya diri eta akan timbul lebih besar gitunya. Karena mungkin satu kahiji kurang percaya diri eta karena mungkin belum cukup ilmu begitunya, belum cukup ilmu atau memang kedah diasah rasa percaya diri eta gitu. Nah, salah satunya eta percaya diri eta bisa diasah di dunia radio. Dan di dunia radio percaya diri eta teh diasahna bertingkat. Nu pertama diberikan kesempatan, dipasihan kesempatan untuk tampil di depan umum tapi henteu katingali wajahna gitunya. Nah, kan itu berarti ya stepna aya langkah-langkahna. Setelah percaya diri karena sabab mau di radio itu lebih hese gitunya berbicara kapan dengar daripada langsung kayak gua abdi terangkeun. Nah, setelah eta dilatih berbicara menjadi seseorang anu tiasa bicara langsung teu suara wungkul tapi anu jeung penampilan. Nah, eta teh jadi presenter TV, jadi MC. Jadi eta tadi syaratna mun atos keagungan keberanian, kedua keahlian dan dilatih. Pasti tiasa. Ya, sok dilanjut ke pertanyaan katilu. Nuhun. Pertanyaan nu katilu, kunaon akang bet ngalih janten hiji panyatur TV tibatan panyiar radio? Kunaon ngalih ngalih jadi panyatur TV-nya ngembangkeun profesi. Jadi tara pernah ditinggalkan profesi penyiarna. Alasanna ya tadi berhubungan oke dengan masalah kepercayaan karena satos aya di dunia radio ngerasa mulai terbiasa, mulai tiasa saat eta oge di radio teh kan di radio tuh ada beberapa program gitu, program pagi, siang, sore, malam tuh saya wengi gitunya ya program nu spesial gitu. Spesial teh siga siaran mawakeun tanggal lagu gitu nya mulai nama chart. Nah, pas di radio di Bandung teh pertama abdi ngerasa
di tahun 2000 hiji gitu mun teu lepat teh Antv oge. Aya TV-TV nu enggal gitu ya, Trans TV, aya La TV, aya seueur lah gitu. Nah, aya kesempatan oge kunaon jadi penyiar TV teh. Jadi saat ngerasa tertantang karena di radio atau sadayana dicobian gitunya, tertantang. Nah, tertantangna ieu ka TV karena tadi kesempatanna aya begitunya. Terus kesempatan aya, terus abdi lagi ngerasa bahwa kedah ke Jakarta gitu loh. Kan di pangkar mah di TV teh ngan aya di Jakarta, kecuali TVRI mah aya di Bandung gitu ya. Nyatos nyobian casting ternyata wah tertantangna teh nyaeta kedah ngobrol biasa nangan suara wungkul nya mun MC oge sering lah pasti jadi penyiar radio sering MC oge off air gitu nya. Tapi kan mun ieu mah ngobrol di payunan kamera, aya penonton, aya kamera kayak gitunya. Terus kedah ngobrol juga penyiar radio tapi langsung gitu. Tertantang ya tos di beberapa casting teh aya nu tebet dan merasa bahwa wah ieu dunia nu baru penuh dengan tantangan dan menyenangkan gitu, sepertinya pengembangan dari saacana penyiar radio gitu. Jadi lebet karena TV, nutur TV. Pertanyaan nu kaopat, numutkeun Akang, kumaha ngeunaan padamelan nu Akang dipilampah ayeuna? Pada malam nanya. Jadi pada malam abdi teh ayeuna penutur TV tadi atau presenter TV. Terus presenter TV teh ngabuka ka dunia nu lain di Jakarta teh. Jadi selain jadi presenter TV, penutur TV, abdi teh oge ayeuna ngadamelan bisnis aya nu pertama bisnis public speaking, sekolah public speaking tapi virtual gitunya karena aya pandemi COVID-19. Sareng oge bisnis aya sanitizer. Nah, anu ayeuna dipilampah teh amun cek bahasa Inggris nama dream come true lah gitunya. Karena di TV teh ayeuna abdi atos kurang lebih pertama teh di TV teh tahun 2000 hiji ayeuna 2020 jadi atos 20 tahun gitunya. Jadi tos malang melintang lah di dunia TV. Kunaon jadi dream come true. Soalnya abdi teh tiasa mengaktualisasi diri gitunya, mengaktualisasi diri ke diri abdi sendiri gitu sorangan, kemampuan abdi gitu, karena sesuatu anu dikerjakeun ayeuna adalah sesuatu anu pikaresep ku abdi sendiri gitunya. Jadi hobi pan pekerjaan padamelan anu paling nikmat di dunia teh adalah padamelan di mana jadi hobi oge. Tos mah hobi dibayar gitu kan. Nah, tapi ayeuna tadi ayeuna abdi ngabuka pekerjaan-pekerjaan lainnya, menjadi penutur TV, presenter TV, terus karena atos kurang lebih 24 tahun pangintennya di dunia media, terutama di radio, di dunia TV, kedah masihan ka babaturan ka masyarakat gitunya. Jadi ngan ilmuna kedah dibagikeun. Makana ngadamel public speaking, kelas public speaking virtual. Sareng aya bisnis deui. Jadi mun ngomongkeun masalah kumaha pekerjaan ayeuna nya syukur alhamdulillah ya tadi abdi ngajalankeun pekerjaan anu jadi hobi oge. Ayeuna waktosna abdi selain memang masih ngadamelan pekerjaan da melang abdi ieu oge
masihan ilmu lah ke masyarakat bentuk nanti sekolah tadi. Hatur nuhun Kang, mangga pertanyaan selanjutnya. Syarat-syarat naon wae nu kedah dipriyogikeun pikeun janten salah sahiji panyatur TV sapertos Akang. Tadi seperti anu atos di informasikan ku abdi, ya tadi oge no di tanyakeun ku Akilanya. Pertama kedah percaya diri. Percaya diri karena kemampuan pribadi. Kedua kedah terus diasah ke ilmuanna. Jadi aya basicna, aya dasarna. Katilu wawasan. Kunaon wawasan dana di dalam di dunia TV presenter penutur TV itu penting sebab amun urang tos gaduh percaya diri, gaduh kemampuan, tapi amun nu diomongkeun eta wae gitunya tidak tiasa adaptasi karena perkembangan zaman, kanu berita-berita nu aina terjadi hese. Jadi tidak moal lami gitunya masyarakat mau ngerasa gitu-gitu keneh gitu. Jadi Kang Abdi tadi etos percaya diri, kemampuan, wawasan, sareng terus belajar. Dan nu kalima nu teu kalah pentingna adalah penampilan. Penampilan teh sanes kudu ganteng, kudu kasep, kudu gelis, tapi kudu menarik. Karena masyarakat gaduh penilaian tersendiri karena penampilan. Karena penampilan teh oge nyuri perhatian di masyarakat gitu. Eta tadi jawabanna. Akang tibu budak tos ngagaduhan cita-cita janten panyatur TV atanapi henteu. Ti alit mah teu kabayang jadi penyiar TV. Justru ti alit mah abdi teh hoyong teh jadi arsitek. Gitu. Jadi hoyong jadi arsitek malahan di SMA gitunya. Kan tetanggian SMA-na sareng rencangan ayeuna nu nuju wawancara. Abdi teh hayang jadi arsitek, malahan sempat mun ti Pangkerma aya jalur khusus di kelas 2 atau 3 langsung lebet ke sekolahan kampus gitu. Nah, abdi mun hilap mah kelas 3 apa kelas 2-nya gitunya sempat dipanggil ditawaran Kang PMDK zaman ti Pangkerma ge taroskeun ka orang tua PMDK teh naon. Nah, abdi teh ditawaran kanggo kuliah di UGM arsitek kamu teu salah mah, tapi entah kunaon gitunya, entah dicandak gitu. Hatena teh asa setengah tapi emang di Pangker abdi teh resep pisan karena hiji karena arsitek, malahan pas ti leuletik mah sok ngadamel tulisan peringkat gedung-gedung tertinggi di Indonesia. Terus hoyong oge ngadap cita-cita damel di hotel. Ya oge sami naon ngadamelan peringkat hotel-hotel di Indonesia. Nah, jadi mun ti alit mah resepna teh karena perhotelan sareng karena arsitek, tapi di SMA pangintennya di SMA tapi SMA teh pernah aku abdi di kelas 1 tiba-tiba nah iya kunaon tiba-tiba jadi jatuh cinta karena dunia public speaking gitunya gede namanya. Kelas 1 teh abdi teh tiba-tiba ditunjuk ku kakak kelas kedah jadi MC acara agung pagelaran musik di sekolahan gitu. Namina mun salah empak Pangkerma. Nah, si kakak kelas itu panitia teh tunjuk we gitu, Adri jadi MC padahal mah naonnya tara pernah aya pengalaman jadi MC. Tapi sekarang tunjuk terus dipaksa jadi MC duaan sareng penyiar radio acara eta teh. Tapi pas di panggung ngerasa kunaonnya
atas belajar saeutik gitunya terus dibimbing ku anu jadi penyiar radio jadi partner MC-na resep kita tadi tidinya mulai aya ketertarikan kana dunia public speaking, dunia MC, dunia penyiar gitu. Gitu. Itu nyambungnya si arsitek karena penyiar radio. Jadi kadangmu suara Abdi? Kadang Oh, ya. upami patarosan ti rerencangan rengse simkuring aya patarosan kanggo Kang Adri nyata kesulitan naon nu ku akang dihadapi selama akang janten presenter sih. Jawabannya kesulitan nya. Jadi pertama mun ditaros pinaros kumaha aya kesulitan anu ageng mun ditaros anu ageng hampir teu aya. Karena eta tadi. Karena abdi ngajalankeun pekerjaan teh karena hobi. Jadi mun hobi kan pasti moal eureun kanggo belajar terus, moal eureun mencintakanna pekerjaanna. Tapi aya sababaraha hambatan hambatan tantangan. Jadi pada saat sababaraha kali itu aya 2-3 kali lah abdi teh nuju siaran TV program mun teu salah programna seueurna kan abdi lebih ke hiburan gitu nya pangintennya hiburan tapi seringna dibawakeun secara langsung jadi sanes rekaman. Anu pertama aya pas abdi bade siaran live, siaran langsung gitunya tiba-tiba aya bom di Jakarta. Anu jarakna ngan 500 meter tina tempat abdi siaran live, siaran langsung. Nah, tarurun tah eta teh. Di gedung teh aya alarm kanggo keluar di gedung tapi dipanggil deui gitu tekenging turun cenah kedah siaran tetap siaran bayangkeun ya rerencangan abdi siaran hiburan tapi pada saat eta kedah mawakeun acara berita tentang pemboman di mana aya korban jiwa. Nah ya tapi mau teu mau hoyong teu hoyong gitu kedah dijalankeun. Jadi nu tadina di dia pikiran mawakeun acara hiburan tapi kudu dirubah langsung dan penonton mah moal terang moal nyaho pokoknya kedah masihan informasi kanu di bumi teh nonton teh mengenai kejadian pemboman. Jadi kan mawakeun acara berita. Tah eta. Tapi ya untung karena cinta gitunya karena memang abdi oge selalu ngadangukeun berita, resep karena perkembangan berita. Jadi alhamdulillah biasa masihan informasi eta anu pertama. Terus anu kadua sami oge bade acara live hiburan ieu tadi di Antv, mun di Trans TV. Jadi pada saat bade siaran live acara hiburan tiba-tiba ieu mah nyalira. Tiba-tiba informasinya kedah digantos sadayana jadi informasi mengenai jatuhna pesawat Sukhoi. Nah, itu aya skrip. Jadi ngan dipasihan gambar karena hot news gitunya karena siaran langsung. Jadi ngan aya gambar. Jadi gambar kayak abdi kedah ngomong gambar tadi masihan informasi aya produser aya tim masihan informasi tapi karena sang langsung tetiasa jadi abdi kedah nyangan informasi nyalira terus kudu diinformasikan ke masyarakat. Jadi di bumi mah moal terang gitunya kedah masihan informasi anu seperti itu kedah nama mikirna pokoknya udah jago gitu kedah
masihan informasi. Tapi alhamdulillah karena itu tadi, karena hobi, karena sok ngadangukeun perkembangan, nambah wawasan teras. Jadi alhamdulillah selama 1 jam kirang eta tiasa oge bawakeun acarana. Teras tiba-tiba ya aya oge anu artis luar negeri gitunya. Tiba-tiba datang live kedah wawancara ku bahasa Inggris gitu. Ya itulah tantangannya kurang lebih seperti eta, tapi ya selagi amun orang teras merasa haus karena ilmu, haus karena tantangan, justru tantangan-tantangan tadi teh bisa naikkeun level gitu, naikkeun kemampuan kanggo diri sendiri maupun kanggo jalmi nu lain nu ningali gitu. Jadi abdi sakalian dia mungkin aya naon cerita oge bahwa ya tadi hambatan tantangan kedah dijalankan sesaya mungkin, hasilnya kanggo naon, kanggo jadi naik level gitu, naik kanggo diri sendiri, kanggo batur oge nu ningali gitu. Tah kan ayeuna nuju COVID-19 nya Kang, kasulitan naon nu akang dihadapi selama pandemi ieu? Nu kahiji da abdi kan ayeuna teh nuju siaran hiji di acara hiburan nu kahiji. Nu kadua acara bisnis sareng ekonomi. Tah nu kahiji mah pertama atau nu kadua sami wae lah mau acara hiburan, mau acara naon. Ada penyiar teh kedah kadu simpati kan empati kan kanggo sadayana. Jadi tetiasa urang teh ayeuna mun gembira teuing gitu nya. Jadi karena ieu pandemi anu ngalibatkeun mayoritas masyarakat Indonesia, jadi mawakeunna ge kudu kagungan empati atau simpati. Dan pertama, jadi kudu menyesuaikan. Terus anu kadua nyaeta tadi penyiar radio, penyiar TV, eta teh kagungan pengaruh ka masyarakat. Tadi nu ditaroskeun nya. Komo-komo ayeuna ari ayeuna penyiar ngomongnya mudah-mudahan COVID-nya berlalu, mudah-mudahan atau harus jaga jarak, nganggo masker, cuci tangan. Nah, tapi amun penyiar tidak nganggo masker, ya jalmi oge akan sia tau kita naon gitunya. Nah, jadi ayeuna ya tantanganna zaman Covid dia lebih terbatas ekspresi wajah muka karena kedah nganggo masker. Tapi ya dijadikan sesuatu nu oge bisa dijadikan informasi kanggo nu lain gitu masyarakat kedah nganggo masker. Ningali penyiar wae gitunya penutur wae nganggo masker, berarti abdi juga kedah nganggo masker. Katanya kedah empati, kedah simpati, ayeuna kedah mendukung gerakan pemerintah untuk menggunakan masker dan sebagainya dengan cara yang menggunakan masker. Pasiaran tekat tingali mulut jadi terkasep, jadi tergelis. Ayeuna mah wajib hukumna kanggo panutur penyiar radio, penyiar TV ngandukung gerakan pemerintah arah si pandemi ieu cepat berlalu. Terus halangan naon deui, halangan nya jaga jarak namanya. Jadi komunikasi sareng rerencangan di padameleun nya. Jadi tim kreatif, produser, kameramen, presenter anu lain, penyiar radio, penyiar TV anu lain, ayeuna mah lebih interaksi nanti lebih saeutik gitu. Ayeuna mah kedah jaga jarak, mun di pasien informasi teh saperluna saya jaga langsung ka bumi kayak gitu-gitulah. Terus amun dunia MC kan sempat rencangan abdi sempat kosong kan pada pandemi itu kan sempat lockdown, sempat PSBB, sempat aya acara-acara off air gitunya. Tapi syukur alhamdulillah enak tos digentosan
acara-acara overnight itu dipindahkan ke virtual gitu. Jadi tetap si jasa MC, mun orang ngomongkan MC tetap aya gitu. Jadi ayeuna mah menyesuaikan lah sadayana. Gitu. Atur nuhun Kang atas jawabannya. Mangga ka rerencangan sadayana bilih aya patarosan nu sanes. Mohon Kang, proyek-proyek naon wae anu hayang ku akang lakukeun pikeun waktu nu kaharep. Nuhun. Lailanya. Jadi sapartos nu abdi tadi atau jelaskeun abdi teh enak nuju ngabangun sekolah public speaking gitu nya. Jadi ya kanggo masyarakat, kanggo anak-anak muda gitunya anu resep karena dunia media ka TV, ka radio, karena jur MC atau mungkin oge karyawan-karyawan anu hoyong naikkeun kemampuan cara berbicarana di kantor, jadi marketing. Nah eta teh di abdi nuju sareng rerencangan opatan nu lain ngambangun public speaking, sekolah public speaking dan ayeuna mah virtual gitunya lewat online. Eta nu ayeuna nuju dipidameleun ka proyek-proyek kapayuna hoyongna mah jadi sekolah formil gitunya, sekolah formil jika mau komunikasi lah, mau komunikasi. Yang nama kapayun teh dengan online tapi gaduhan sekolah secara fisik, gaduhan kurikulum gitunya. Jadi sekolah formil kanggo ilmu komunikasi. Terus anu kedua ya karena nu kahiji karena nyata tadi tentunya kedah mesehan sesuatu gitu kan masyarakat memberikan ilmu gitunya supaya bisa ilmuna berguna gitu. Terus nu kedua enak abdi nuju ke merintis oge usaha sanitizer namina Atman. Jadi eta teh rangkaian pembersih gitunya dimulai kanggo tangan, kanggo muka, kanggo rambut, kanggo benda-benda, barang-barang nu tiasa membunuh kuman, virus, tapi aya oge kandungan essential oil, jadi aya manfaat kesehatan nu lain. Nah eta oge hoyongna teh abdi kapayun teh makin gede gitunya da abdi tos nyiptakeun si brand ieu teh barang ieu teh produk Indonesia tapi kualitas internasional. Jadi hoyong nama kapayun lebih dikenal, terus bisa dipasarkan nyante di Indonesia wae gitunya, tapi di luar negeri. Terus mun tiasa keneh berkarya di dunia TV, dunia radio. Oh, abdi oge nuju ngadamel namina audio on demand, jadi sapertos podcast ditambihan jeung radio streaming gitunya. Jadi mudah-mudahan tilu proyek-proyek kita kapayuna tiasa berjalan dengan lancar. Amin. Selanjutnya, nasihat naon wae anu tiasa didugikeun pikeun urang sadayana di masa pandemi ieu supados tetep optimis dina ngahongga cita-cita seperti akang. Nah, kita abdi bercerita lucuna, dua pekerjaan abdi teh justru muncul karena aya pandemi. Jadi abdi ngarumaos justru pandemi ieu entong ditingali jadi hambatan. Entong ditingali jadi sesuatu anu putus asa gitu nya. Amun kitu ya hese majuna urangna hese berkembang, selalu memaklumi kondisi karena kondisinya sedang kesulitan. Misalnya atos lah di bumi lah menuju kesulitan enak KB gitu nya. Nyatos we gitu. Tong. Karena mau berkembang justru ningali pandemi ieu urang bisa kumaha ieu. Nyata tadi abdi ngadamel sekolah virtual gitu nya. Ningali kabutuhan jalmi-jalmi teu tiasa ka luar bumi bade sakola, bade kursus, kunaon teh
anggo jadi kesempatan ngadamel sekolah online. Yang pertama. Nuka dua Atman. Di padan abdi teh ningali kan ayeuna mah asa gararing gitu nya tangan tehnya. Tangan teh naon bahasa Sundana nya? Anu terang teu. Gararing kan tangan tehnya. Telapak tangan teh gararing. Terus bauna mun nganggo hand sanitizer teh kan jiga alkohol gitu nya. Jiga nganggo obat. Tapi abdi ninggalina teu nyanggeus lah. Gitunya. Jalan ya nganggo meliangnya terus gitu. Tapi kerasa mikir gitu. Kumaha nya? Abdi teh hoyong jadi solusi kanggo karena rerencangan oge dia kayak gitu. Aduh, gararing tangan teh gitunya. Terus bau gitu, bau kimia gitu. Nah, orang kudu mikir, kudu optimis, kudu bisa jadi kesempatan, bisa jadi solusi. Kumaha nya? Meskipun orang teboga kemampuan, tapi kan udah belajar. Telepon, nyari-nyari gitu nya, ngangan kemana nya anu tiasa. Terus ditingali deui naon nya komposisina aya rekan kerja anu tiasa teh gitu. Akhirnya mikir-mikir bolak-balik kandunganna naon, manfaatna naon, kedahna naon, naon. Kaluar we eta barang namana Atman. Jadi solusina mah pokoknya urang ya boh eta rek jami anak muda anu atos didamel saha we lah pokoknya. Amun aya masalah, aya tantangan termasuk COVID-19 ieu entong ditinggali sebagai hambatan. Justru kudu dibalik ku urang teh mun urang rek maju, kudu dibalik. Iya kedah jadi kesempatan. Nya pasti orang jadi hese, jadi banyak lah nu orang aina rasakeun ya. Tapi entong ieu, tapi kudu jadi kesempatan. Naon kesempatanna? Jadikeun kesempatan. Jadikeun sesuatu anu positif. Ya, jadi tips sama di masa pandemi ieu udah pasti ikuti nya si 3M naon lah pokoknya kebijakan pemerintah narasi pandemi ini cepat selesai didukung dijalankan. Nah, anu kadua tadi nu penting ningali ieu sebagai sebuah kesempatan, sanes sebagai hambatan. Pasti beda hasilnya. Jadi tong Covid wae nya tong naon, tapi misalnya di sekolah aya hambatan, entong di kekeuweuk we terus jadi hambatan gitu. Ngikut ngiluan jadi hambatan, tapi kudu mikir jadi itu bisa jadi naonnya, jadi solusi, jadi kesempatan. Nah, eta biasanya gitu-gitu teh bisa jadi seorang pembisnis atau entrepreneur sukses ke dalam nama gitu. Nah, mangga Kang Adri sareng kritik jeung sarang kanggo abdi sareng rerencangan. Kritik sarang-sarang ya. Abdi mah nitip karena di tahun 2030 nepi ka tahun 2045 Indonesia teh bakal jadi negara nu boga kesempatan jadi negara nu besar. Kunaon? Sabab di tahun 2030 nepi ka 2045 ka ditu Indonesia teh dibere bonus namina bonus demografi. Di mana anak muda jumlahna lebih loba ti padan anu karolot, anu tidak efektif gitunya. Kayak abdi moal jadi efektif misalnya moal jadi biasa didamel teras gitunya. Usiana teh teu ieu deui gitu. Nah, kayak anak muda anu memboga peran besar lebih di 50 ke 70% teh bonus demografina di anak muda. Nah, anak muda anu ke 2030 2045 teh jadi pemimpin, jadi penentu bangsa gitunya karena nya eta produktif, usia produktif. Nah, rencangan dia adik-adik sadayana di ayeuna kudu mekelan bonus demografi eta karena kuncina teh di adik-adik ayeuna gitunya. Mekelana karena naon? Karena pengetahuan, karena wawasan nya. Terus kemampuan kudu di upgrading
upgrading scale-nya dinaikkan gitunya. Ya caranya gampang, enak belajar, enak kan kelas 1 mah kan masih belajar keneh sadayana gitu. Nah, kelas 2 mungkin kelas 3 badai penjurusan atau kumaha, da enak mah aya ujian kan terus dihapuskeun. Jadi enak fokus sanes kanggo menyenangkan ke orang tua tapi atos terang hoyong naon dan fokus di ayeuna. Gitu. Jadi terus belajar teu wungkul aya di kelas, ayeuna mah kan kesempatanna kayak gitunya tiasa make internet lah kemana. Terus explore diri sendiri gitunya lebih cepat, lebih baik karena semakin cepat semakin tahu, semakin urang teh nyaho bade naon, nah eta anu teras dikerjakeun gitu. Ya, jadi nya eta negara teh Indonesia teh ageuna kayak ku kalian-kalian jadi ti ayeuna kedah berkompetisi tidak hanya dengan rencangan di Bandung, rencangan di Jakarta, rencangan di Indonesia, tapi mah kedah langsung berkompetisi dengan dunia internasional. Tentang sieun karena kesempatan ayeuna mah di depan mata. Kemarin adik-adik hoyong jadi pemusik hebat, hoyong jadi ilmuwan hebat. Mau enggak? Iya IPA masih IPA ya namanya. Ya. Nah, jadi eta tadi jadi kompetisi internasional mah jadi sama, kesempatannya sama, manfaatkan sebaik mungkin ilmuna di tabihan besar mungkin. Eta sih sebenarnya entong menyanyiakan masa muda gitunya. Senang-senang boleh tapi ya masa depan teh di depan mata. Da moal kaulang masa muda mah. Nya eta we. Ieu pada rencanana ka mana ieu? Abdi tiasa ieu teu naros hiji-hiji ieu. Bade ka mana rencanana kuliahnya nyandak naon? Di Akila bade nyandak naon? Abdi hayang ke Unpad, kedokteran. Oke. Bisa? Unpad juga Nyandak psikologi. Tas psikologi ta. Terus sahala Tadi nah yang kastan. Stan. Ridwan. Sim kuring bade ka ITB ngambil jurusan planologi, Kang. Kayak tak. Laila. Hoyongna ka UGM kedokteran. Adanya. Faiza. Abdi hoyong ka Fakultas Kedokteran di UI. Siap, sukses kanggo cita-citana, fokus di ayeuna, tambah ilmu. Ya. Mudah-mudahan bisa berkontribusi kanggo negara. Amin, Kang. Amin, Kang. Nuhun. Ya, ka Payun mah kan nu cenah aya 5 cenah anu bakal majeng mah ka Payun. Aya STEM eta kan science, teknologi, math and engineer ya. Salahnya. Terus hiji deui anu spesialis, anu memang humanis, psikologi, seni, anu kitu-kitu anu bakal majeng ka Payuna. Dan kerencangan tadi aya STEM sadayana STEM-nya, STEM terus aya psikologi, anu humanis gitu pasti maranjang. Mudah-mudahan sukses sadayananya. Amin, Kang. Amin. Enggak.
Jadi Penutupannya, Kang. bisa Pak. Alhamdulillah, wawancara parantos beres. Hatur nuhun Kang Adri. Abdi sareng rerencangan haturkeun nuhun ka Kang Adri anu tiasa ngabantosan jeung ngaluangkeun waktu ka kelompok Basa Sunda ieu. Sami-sami. Udah itu. Atau sami-saminya mudah-mudahan masih manfaat. Sukses, semangat terus. Sehat-sehat sadayana. Nuhun Amin. Kang. Nuhun Kang atas ilmu-ilmuna. Ya, sami-sami.